girang pangajen anu kusing kuring di pikaharmat. Bapa miwah ibu guru nu kusing kuring dihormat. Rerencangan sadaya nu kusing kuring di pikameuneu. Langkung ti payung mangga urang panjagkeun. Puji sinarang syukur hazat ilahi Robbi anu parantos nakdirkeun urang sadaya tiasa katepung lampung tak amprok johok dina kasempatan ieu anu mulyana. Dina kasempatan ieu simkuring si Padamayanti bade nyampekeun diantara ngeunaan ngamumule budaya Sunda. Hadirin anu mulya, Allah parantos ngagelarkeun makhlukna tegasna umat manusia kalaya rupi-rupi, ras, bangsa, suku, sinarang golongan. Masing-masing ras, bangsa, sareng suku teh aya pirang-pirang tempat sareng wilayah nu beda-beda. Ngagaduh adat budaya, bahasa, sareng kawi. Urang sadaya sareng keluarga hiji suku bangsa nyaeta suku Sunda kawaris upana karuhun hiji budaya nyaeta basa Sunda. Kakencarana budaya anu tiluhung anu nyuplai ku seni luhur ajeuna. Waditna anu dipikaweunah ku sakumna jalma saperti angklung, kacapi, sareng sajabina. Seni sora anu kocakna ka mancanagara saperti Degu, Kawi, Cianjuran, diwuwuh ku alam anu endah. Hejo sugih mukti, subur tutumbuhan, tunghar pepelakan, eta sadaya anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kageureng sadaya seuwi pajajaran. Hadirin anu mulya, kewajiban urang sadaya ayeuna nyaeta ngamumule, miara, ngajaga, ngariksa sakumaha budaya warisan karuhun rea. Patarosna kumaha sih cara urang sareng ngariksa budaya urang Sunda? Pamendak simkuring mah kahiji, urang sadayana rajin diajar khususna tina rupi-rupi materi anu patawi sareng budaya Sunda. Salah sahijina simkuring kiringan karawitan nu mana simkuring diajar oge saron, simbol, jeung sajabana. Tapi simkuring oge diajar ku Sunda nu mana salah sahiji pupuh eusina yen urang teh kudu rajin diajar. Di dieu simkuring bade ngapupuh. Dina eusi pupuh eta yen urang teh kudu rajin diajar jeung giat diajar pados jatan bekal kangge pajajaran atau sareng pamacaya. Urang sing wanoh sing kenal kana budaya Sunda. Kadua, urang sing heman sing nyaah kana budaya urang. Kana basa umpamana urang kudu rancingis bisi aya batur anu ngaruksak kana basa Sunda. Anu nyarita ku basa Sunda tapi teu gaduh ulang ujarna Sunda lain Melayu lain. Urang sorangan deui ulah milu cantan nyarita basa Sunda bari tekantenan unduk usupna. Mun kitu deui kana kasenian asli Sunda aya paribasa kasilih ku junti. Degu kawih kahilepan da moho teuing kana dangdut elektunan. Mudah-mudahan ti ayeuna kapayun aya karetep dina nama urang sadaya hoyong ngamumule ngajaga sinareng ngariksa budaya Sunda. Budaya urang sadaya amin ya robbal alamin. Sakitu nu kosonggakeun ku simkuring agung cukup luhur jembar pangapura tina sadaya kakirangan sareng kalapetan. Saninten buah saninten daun cau di telepan. Hapunten abi hapunten bilih aya